Satu, kita duduk di sini untuk mendoakan, betul? Yang kedua, apa sih hikmah yang bisa kita petik dari orang yang meninggal? Kadang-kadang orang mah anu maot. Umpama nolakeun di arep-arep amplop. ATM. Artos tinu maot. Tahlilan hijina, duana, sok aya dina mah tahlilan. Hiji na osok, dua na, tilu na, opat na, areureun osok. Cicing limut tara cicing aja dong sia. Nu osok areureun. Punten Pak Kiai, bereskeun bae ngeunana. Bisi ajeuna teh mah anti anti tahlilan, lain anti tahlilan. Eueuh ti dituna. Mun abi maot abi mun semua tahlilan demi Allah wallahi moal aing mah. Moal. Titip. Titip. Mun anu mau tahlilan orang kan. Oh, tiri tuna. Cicing ya. Di dia nu mau cok tahlilan tara? Tadi osok. Ya, nanya nak. Di dia nu mau cok tahlilan tara? Ari tadi osok. Liur, orang dia mah pelin panek. Apa abdi manusia ge teh awal ge sok ieu direkam ye. Sok flashback sadaya direkaman. Narosna nu ganteng kalem ieu mah. Jadi aing mah nguyahan sorangan we. Pongana teh disebut ganteng ku sadoji. Ya. Narosna ge di dieu nu mau cok tahlilan tara osok cenah. Ternyata urang dieu mah nu tahlilan teh nu maot. Lah abdi malah mun mau tahlilan jadi imam nagir lagi. Lo illallah digigil. Nah illallah. Basi teh mah teu maot. Anjir lumpat. Suwer alaihin dah. Mun aya nu mau tahlilan lumpat imam nage. Matak abdi mah mun maot mah rek tahlilan ah ngajeng dong di kuburan. Nu tahlilan mah nu hirup. Mimin. Nu tahlilan manu hirup dede dari kurang dia manu mau cok tahlilan mata cek abi eren salah teu ngomong ieu nu salah saha sih awak nu salah nu salah mah tukang baso. Oh di jalan mulai mak ingat baso udah lapar. Wasana wah. Agan lah mete jenuh lah ngajina. Lanjut. Apun tuh membahasan ada kasar, tapi makhluk kasar lain makhluk halus. Mun orang dia yang nu halus, ngajina onang bersia makhluk halus lah ngajini dia. Eh, makhluk halus onang gimana ya Allah? Lanjut. Ndak bahasa nak iya. Lamun cek urang Garut mah capetan sih mah. Hayang ibu kaduputan capetan? Bener. Bisi hayang diduakeun sing bukan capetan. Gawe capek lo bah hutang. Hayo urang ngaji sakedap. Haul. Naon sih? Anu bisa dialap manfaat ku urang anu hirup tinu maot. Hiji, ketika urang datang kanu maot cek Kangjeng Nabi, kafa bil mauti mau idoh, cukup ker anjeun lamun datang kanu kamaotan teh jadi pitutur. Hartina ketika batur anu maot baka urang ge berarti mohon maaf baheula urang boga presiden Bapak pembangunan jenderal pangkatna waktuna maot mah maot sehebat apapun dia
Julia Perez oge anu gede maot. Gede awak. Nah. Komo deui urang dieu nu laleutik. Leutik utangna. Ieu ngomong Julia Perez rada saleurik ieu kunaon ieu? Nya artina kieu tong boro-boro pangkat urang saha wae maot mah ngalaman kullu nafsin dzaiqatul maut. Kullu nafsin sakabeh awak-awakan di dieu punten nafsin bahasana umum awak-awakan rek nu beunghar atawa anu cangkung atawa anu mancung atawa aya nu besek aya nu besek keun bae alhamdulillah nu penting hirup. Pesek-pesek ke hirup tatana urang mah mancung modar. Betul. Ayo, kullu nafsin sakabeh awak-awakan dzaiqatul maut pasti ngasaan dzaiqah, dzaiq. Naon ai dzaiq ngasaan ceuk urang mah? Punten ari bahasa ngasaan. Euceuk lamun ngangeun sabadeng, heup diasaan ari ngasaan sok sapiring. Sok dua piring apa sasendok? Mun aya nu ngasaan dua piring lain ngasaan lapar sia eta. Betul. Dzaiqatul maut bakal ngalaman kana maot, hartina maot nama sakeudeung nu lila mah hirup deui tadi alam barzakhna dihirupkeun ku Allah. Dina kitab Daqiqul Akhbar didinya diceritakan 7 langkah nu nganterkeun bandeuri didinya datang malaikat mungkar jeung nakir atau basyar mubasyir lamun keur anu boga nikmat di alam kuburna. Maka faida ja'akal malakanil muwakkalani faida sa'alaka mar rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka fakul qaulan sadidan. Punten dulur jamaah rahimakumullah, bittikodin sohihin bilisanin fasihin waktikodin sohihin. Hayo urang gali saalit teh ieu kena ngaji mah ka mana we dari pu sabenerna mah itu dionang ka dieu deui ka dieu deui ahal dionang teu aing mah keur mah deui jae langkung datang tadi undang balik teh dianturkeun keun bae dianturan komo. Kena jeng dulur, pake jeng dulur mah piraku we mahanan teu sakarung. Lanjut, ayo, ya, ketika urang geus maot asup ke alam barza, 7 lengka anu nganterkeun pandeuri, didinya datang malaikat anu nanya ka urang sadayana, maka saur dina talkinan, pakullahuma bilisanin fasihin waqtiqatin sahihin. Ieu teh gambaran keur urang di mana-mana anjeun nyarita, ramun anjeun ucapan hayang bener-bener didenge, hiji bilisanin fasihin ucapan anu paseh nu kira-kira kahartian batur. Ulah ngalieurkeun batur. Awalan eta istiqomah ngaji. Ai beh dieuna keun bae teu ngaji ge asal di dieu mah bantu di ama. Aya nu kitu teteh. Ya. Mata ngomongin. Mohon maaf saya. Kan gini loh. Saur Kanjeng Nabi, kulil hakko walau kada muron. Sampaikan yang hak walaupun itu menyakitkan. Tapi dengan niat, bukan niat untuk saling mencaci, bukan niat untuk saling menjelekan, tapi niatnya adalah lillah billah rasul bir rasul. Ayo. Ieu ngalieurkeun ieu patua nu awal kieu patua aya na kitu. Mohon maaf. Pakul lahuma bilisanin pasihin ucapan anu kira-kira kahardi ucapan anu bener wakti kodin sohihin jeng patekadan tujuan anu bener ilahi anta lain dibawa karena pribadi na tujuan karena pribadi saur ilal imamul ghazali dina kitab ayana iya ulumuddin makana lillahi yatim wa makana li ghairillahi yanhadim. Saha jalma anu bener-bener lillah ucapanana lillah patekadanana bakal sampurna menang kasampurnaan ti Allah, tapi geus dibawa kana pribadina
geus dibawa kana keluargana, geus dibawa kana mangamangpaatkeun golonganana, bukan lillahi rasul bi rasul yang hadir suatu saat akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Maka setelah kita mengadakan umpama mau haul, mau tahlilan, satu, ambil hikmah kurang sadayana. Turi turi putih ditandur neng kebon agung, ono cleret tibo nyemplung, bokiro kembange salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin habibin. Turi-turi putih alam ku anjen pitutur ketika urang ningali jalma anu geus dibungkus kulawan putih. Lamun cek urang Karawang mah eta teh kain kapan. Maka ketika ningali jalma tatangga urang geuning maot da peuting mah ngobrolkeun jeung urang, berarti maot mah teu bisa diukur ku cageur, teu bisa diukur ku gering. Kam min sahihin mata bi ghairi illatin wa kam min alilin asyahina minad dahri. Loba jalma anu sehat tapi mata bi ghairi illatin, maot tanpa sebab. Wa kam min alilin, terkadang loba jalma anu gering, asyahina minad dahri, bisa hirup setahun kemudian. Berarti maot mah teu bisa diukur ku cageur jeung gering, maot mah teu bisa diukur ku kolot jeung budak. Betul. Abdi gora kene 17 tahun. Umpama Pak Ustaz seberapa tahun? Pertasim. Hah? 60 tahun. Kolot apa ngora? Ngora. Masya, itu menyebut ngora. Kolot apa ngora? Ngora. Jeung ieu kolotan mana? Kolotan laki-laki. Kolotan? Oh, Ustaz Hasim. Dan ah? Acim, ari admin mah ngomongna bieu. Acim bieu ngomongna bieu. Acim. Oh, bieu ngomongna bieu. Acim. Oh, tadi mah bieu nanya lagi. Bisa. Maaf. Anjeuna Ustaz Acim umur 60 tahun. Abdi karek 17. Maot mah kadang heula anjeuna abdi paneuri. Bisa wae kitu. Atawa sabalikna abdi nu paneuri anjeun teu heula. Hah? Sarua keneh. Ya, maot teu bisa diukur ku umur, maot teu bisa diukur ayeuna ku cager jeung gering. Berarti turi putih ketika anjen manggih jalma anu geus dibungkus ku lawan putih, mun ceuk urang mah kain kapan, berarti ayeuna tatangga urang maot ari urang kapan.